Dunia geus tereh pamitan, kiamat geus ngadeuketan. Elmu gampang diteangan, ngamalkeunna hese pisan. Nah hape ilmu balatak teu ngarobah kana watak. Ka guru kalah calutak, ka kolot ge wani nyentak. Loba jalma anu pinter pamikiran teu angger, nu disebut kabalingan, ka batur sok ngalilieur. Agama jadi dagangan pikeun nyiar kauntungan, jeung dulur anu saiman geus loba papaseaan. Ari ka batur ngabela tapi jeung dulur pasea, bari mamawa agama teu boga rasa rumasa. Hayang disebut wanian, hayang tenar ku pujian. Ngadadag silih baeudan, jeung balar nu teu sajalan. Dunia geus beuki ngolotan, ulama geus dijauhan. Ka pasantren ngaanggangan, ngaji geus teu kalakonan. Loba nu katalar Quran, hadis geus jadi talaran. Lain benang diurukan, tapi benang pipikiran. Maca tafsir terjemahan, maca hadis sembarangan. Mengkolina keyakinan, asa bener cek sorangan. Ilmu loba didebatkeun, dalil loba diadukeun, tapi akhlak dipohokeun, fikihna teu dijalankeun. Nu bener disebut salah, nu hade dituduh bid'ah. Make dalilna teu merenah, nyokotan tina terjemah. Hayu dulur geura ngaji kaajengan ka kiai, anu pinuh ku pangarti, nu apik tur sae ati. Agama keur diamakeun, lain pikeun dipamerkeun. Akhlak kedah diterapkeun, lain sakadar ngobrolkeun. Sing karunya kanu bodoh, elingan jalma nu poho. Kudu sabar bari ridho, kana ibadah sing sono. Caangan hate nu poek, sangkan hirup terupak. Tamakeun sulam taufik, sangkan hirup teu pasek. Ulama nu soleh nyontohan, najan aya perbedaan. Marantena asa
uyunan sangkan umat narurutan ayo dulur nu saiman uwa urang dikuatkeun Islam kudu sabeungkeutan sangkan menang kajayaan